Sampurasun. Rampes, kumaha daramang baraya brukrak sadayana. Alhamdulillah. Kang Yudi Damang, Kang Aep, haturan wilujeng sonten oge ka Bapak Pupu SMP Pasundan Hiji Bandung. Mangga wilujeng nyakseni brukbrak. Brukbrak, brukbrak, Istilah bahasa Sunda brukbrak, brukbrak, ngandung arti terbuka, brukbrak, brukbrak, puguh tujuanana, brukbrak, brukbrak, kaharti masalahna, brukbrak, brukbrak, tetep aya aturan, brukbrak, brukbrak, kumantung kebutuhan, brukbrak, brukbrak, teu bisa sambarangan, brukbrak, brukbrak, gumantung kepentingan, brukbrak. dina dialog. Sangkan mendaprak masalah, jujur silih asa silih asa. Sangkan mendaprak masalahna, rakyat jeung pemerintah. Brukbrak. Kang Yudi kumaha cenah bisnis lalena? Aduh, modal di bola ini biasa, masalah klasik eta mah. Punya mohon dan menuju pandeminya. Kang Aep oge saurna saminya. Bisnis ieu bandrek. Kirang lada bandrekna. Nah gitu. Pacate oge bisnis keripik cau saurna. Brukbrak, brukbrak, Hartina transparansi, brukbrak, brukbrak, cirina demokrasi, brukbrak, brukbrak. sajalan reformasi, urang tetep ngahiji. Ku jalan bruk Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Rampes. Atur nuhun meuni kompak Kang Cace. Bareureum. Pamiarsa di bumi sewang-sewangan. Alhamdulillah brukbrak dinten ieu temana menelisik atanapi nalingakeun nasib UMKM di tengah pandemi. Alhamdulillah nembe tim kesenian SMP Pasundan Hiji Kota Bandung, pimpinan Bapak Nana Mulyana, MSI, parantos muka ku lagu Brukbrak karya almarhum Kang Nano S. Para pamirsa nu dipihormat, alhamdulillah danget ayeuna kaleresan aya dina kaping anu tepat dina naon Kang? Hari bersejarah nyaeta kaping hiji Juni ayeuna hari lahir Pancasila. Kukituna simkuring bade ngadugikeun lian ti salam sehat oge salam Pancasila. Para pamirsa, alhamdulillah dina sonten ieu dina edisi anu judulna menelisik nasib UMKM di tengah pandemik. Parantos hadir kusim kuring tangtos bade di haturan lebet ka ruang studio kahiji Bapak Kepala Dinas Koperasi dan Usaha Kecil Jawa Barat Bapak Dr. Andes Kusmana Hartaji MM. Mangga Pak Kadis di haturan. Waalaikumsalam. Hatur nuhun. Izin sumping mangga haturan Pak Kadis. Salajengna aya pelaku UMKM na. Aya deui, ieu tebih ti Garut. Ti Garut wargi urang salah sawios pelaku UMKM ti wilayah Kabupaten Garut, Kang Yudi Supriyadi. Mangga Kang Yudi haturan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Damang. Alhamdulillah. Mangga haturan linggih.
Tah, anu katilu mah Saha cenah ti Pak? pusat. Ti pusat. Cobi. Ti pusat. Jenengana hoyong uninga. Beli. Hoyong atuh, Pak. Urang haturan Pak Bambang Pramono. Pak Bambang Pramono teh Deputi Kepala Perwakilan Bank Indonesia Jawa Barat. Haturan Pak Bambang. Damang. Amang, alhamdulillah. Mangga linggih. Hatur nuhun. Kang Cace parantos lengkap narasumber urang. Sim kuring gaduh pantun. Ngaleut kopi disuruput. Disarengan ku tuangeun. Mun aya masalah ulah disumput-sumput. Hayu urang bruk-brakeun. Mangga. Mangga, mangga. Aduh. Wilujeng Sumping, Pak Kadis, Pak Deputi Kepala Perwakilan BI Jawa Barat, Pak Bambang, oge Pak Yudi di acara Brukbrak TVRI Jawa Barat. Sateacan urang ngalajengkeun wangkongan perkawis UMKM di tengah pandemik, khususnya di Jawa Barat, tangtosna Pak Kadis. Urang tinggal future dina danget ayeuna. Sumangga. Sejumlah relaksasi ekonomi telah dilakukan pemerintah sejak akhir tahun 2020. Namun hal itu tampaknya belum mampu mendongkrak pertumbuhan ekonomi di Jawa Barat. Buktinya, di awal tahun 2021, pertumbuhan ekonomi Jawa Barat masih berada pada minus 0,83%. Lantas, bagaimana dengan nasib UMKM? Pandemi COVID-19 ternyata mendorong adanya transformasi digital secara besar-besaran. Para pelaku UMKM kini mau tak mau mulai melirik berjualan melalui marketplace. Survei Kata Data Insight Center menyebutkan 82% responden UMKM kini menggunakan marketplace sebagai tempat untuk menjual dan memasarkan produk secara online. Temuan dari survei itu juga menyebutkan kehadiran marketplace di Indonesia telah memberikan beragam manfaat bagi pelaku UMKM. 72% responden menyatakan marketplace memberikan manfaat untuk memperluas jaringan usaha. 65% responden menyatakan mempermudah interaksi secara online dengan pelanggan dan 19% mempermudah ekspor. Di masa pandemi COVID-19, platform digital sepertinya bisa menjawab tuntutan konsumen dengan tidak banyak berpergian dan tetap berada di rumah serta menjaga jarak. Di sisi lain, UMKM juga semakin menyadari adanya tren peralihan konsumen ke belanja digital. Lantas, apakah marketplace kini menjadi satu-satunya tempat yang diandalkan UMKM di tengah pandemik? Berikut kita simak perbincangan seputar UMKM dalam dialog Brukbrak sore ini. Pak Kadis, Pak Bambang, sareng Pak Yudi tadi urang sasarengan sareng para pamiarsa ningal future perkawis kondisi UMKM ayeuna. Tina kacamata atanapi tina naon namina paningalna pengamatan BI perwakilan Jawa Barat, kira-kira Pak Bambang seperti apa kondisi UMKM Jawa Barat hari ini kira-kira? Mangga Pak. Hatur nuhun, Kang Budi, Ampurasun. Sampes. Ya memang tadi kita udah saksikan pangapunten bahasa Indonesia. Terus abios, mangga Pak.
memang UMKM terdampak cukup signifikan. Tadi sebenarnya surveinya sudah disampaikan. Secara umum yang terdampak berdasarkan survei yang kita lakukan di tahun 2020, 87% itu terdampak. Dari 87%, 93% mengatakan parah dampaknya gitu. Apa yang kemudian mereka terdampak? Ya biasanya dari penjualannya. Kemudian penjualan terpengaruh kepada pendapatan kemudian akan berpengaruh kepada operasional kas mereka. Paling nggak ada 2 biaya yang harus mereka penuhi, yaitu variable cost. Misalnya untuk bahan baku, kalau bahan bakunya terpengaruh karena dia nggak bisa memenuhi, akhirnya terpengaruh juga inventorinya gitu. Yang kedua fixed cost-nya atau biaya tetap, kayak bayar listrik, tenaga kerja. Nah ini repot mereka. Nah seperti ini berpengaruh, akhirnya kepada operating cost mereka juga terpengaruh. Nah ini membuat mereka semakin berdampak. Kira-kira begitu, Baik, Kang Budi. Pak Bang hatur nuhun. Tadi gambaran umum Pak Kadis. Pak Kadis teh neneh nate Pat Tutus ya. Leres, janten Iya. nami artisna Nami ya teh. artis di Bumina tatos. Pak Kadis, Pak Tutus, pada selangkung akrab urang. Mohon. Pak Bang, Pak Tutus. Kita pami langkung spesifik deui. Mohon. Dikaitkan sareng amatan nu langkung umum ti Pak Bang selaku Deputi Kepala Perwakilan BI Jawa Barat. Nu langkung spesifik deui kumata Pak Kadis salaku naon namina teh pembina UMKM di Jawa Barat. Mangga Pak. Leres, janten kondisi tadi terus didugikeun ku Pak Bambang secara umum terdampak. Memang dibandingkan sareng tahun lalu malah anu tutupna aya nya. Namihan ayeuna teh. Kapungkur data PPS mau 28% dari total. Sekarang sudah parantos 45% kan. Nu tutupna teh. Tapi anehna volume usaha meningkat. Volume meningkat. Tapi beberapa tutup seueur. Kunaon atuh? Ternyata tadi hasil survei oge terus dilakukan ke beberapa perguruan tinggi panginten. Eta menandakan bahwa setahun lamina ada perubahan yang sangat signifikan. Perkawis kanu pemerintah provinsi oge mengupayakan kumaha digital marketing. Ya, dan seueur ayeuna marketplace tos juga tos oge kerjasami pemerintah provinsi sareng marketplace anu ageung. Selain itu juga aya oge anu lokalna. Kumargi upami bersaing sareng marketplace ageung kan seueur oge UKM sanesna tumbuh ayeuna teh. Artis oge janten UKM atuh ayeuna mah. Janten aslina ge rada Artis repot. teh anu janten UKM, aya anu janten pemilik klub sepak bola. Tah leres. Kitu ayeuna mah janten katinggalna kompetitifnesna langkung ayeuna teh. Leres. Kahiji kedah mempertahankeun bisnisna si UKM teh. Mohon. Kaduana panginten pelaku-pelaku anu seueur nya tenaga kerja ge seueur anu dirumahkeun. Dan untuk kanggo kebutuhan hidupnya kan dia juga bisnis. Gaduh artos panginten tinu hasil di damelna dianggap bisnis. Nah ini ya saingan-saingan dan pemerintah dia muaye panginten. Dinas Koperasi oge melakukan beberapa aktivitas termasuk juga pendampingan kepada kanggo UKM anu secara bertahap kita lakukan dari mulai pembiayaan, pasar, dan bagaimana meningkatkan produksinya. Nuhun Pak Tutus, sementawis didinya, Kang Yudi selaku pelaku UKM, Kang Yudi teh usahana naon namina teh sepatu di Garut ya, di Garut. Kinten-kinten anu didugikeun ku Pak Kadis utamina tadi ngeunaan kondisi nu langkung spesifik di Jawa Barat. Sementawis Pak Kadis tadi nyebat di bagian akhirnya pembinaan mah teu weleh. Ku dinas provinsi dinas koperasi Jawa Barat itu dilakukan. Numutkeun Kang Yudi kumaha? Mangga. Upami pelatihan itu emang tos aya gitu ya, tos aya. Cuman upami abi teu acan berdikari lah gitu Pak. Punya lira. Upami misalkan pemilarian naon namanya teh kursus di era marketing digital gitu kan. Seperti kayak gitu kunya lira.
Oh. Teta aya masuk ke ranah sareng pemerintah dari UKM. Sok sanaos simkuring percanten pemerintah tos dugi kadinya Kang Yudinya mung panginten tos istilah nama tos struktur dan masif kira-kira gitu pangintennya Pak Bambang. Terus eta naon namina teh permasalahan. Kinten-kinten aya pandangan sanes teh ti Pak Bambang kumaha tah ngadorong UMKM ieu dina kondisi pandemi ieu supados naon namina teh kaluar tina persoalan anu ayeuna sok sanaos abot memang. Tapi paling teu aya lah harapan di paling dinyak. Numutkeun Pak Bambang kumaha Pak Bambang? Mohon. Jadi kami Bank Indonesia supaya ada data, kita survei. Masih lanjutan survei tadi, BPS juga melakukan survei, kami survei. Tadi yang Pak Tutus bilang, memang mereka banyak menyesuaikan tenaga kerjanya, kemudian ada yang sebagian dirumahkan, mungkin bayarnya jadi nego gitu bayarnya, seperti itu. Nah ini makanya kami dari otoritas bersama pemerintah pusat, Kementerian Keuangan, OJK, itu juga melakukan berbagai relaksasi atau pelonggaran ketentuan untuk memberi ruang nafas kepada para UMKM yang terdampak, khususnya bagi mereka yang memiliki pembiayaan kepada perbankan. Nah itu ada restrukturisasinya. Mereka boleh untuk tidak membayar dulu bunganya atau mungkin pokoknya tergantung hasil penilaian dari masing-masing bank, bagaimana ininya. Tapi intinya kita sangat mensupport, memberi waktu kepada mereka melakukan penyesuaian. Di samping itu tentunya tadi yang Pak Tutus bilang ada pendampingan. Bank Indonesia juga melakukan hal yang sama dan kami melihat hampir seluruh baik Pemda, otoritas termasuk BUMN, perbankan pun melakukan pembinaan atau mitra bersama UMKM atau debitur-debitur mereka. Hal-hal seperti ini kami melihat perlu disinergikan. Nah kami bersama Pak Tutus dalam satu event kemarin ya ada gerakan Bangga Buatan Indonesia. Itu kita menyatukan supaya kita bisa mengajak selain bantuan teknis, kemudian kita cari pemasarannya. Luar biasa dari pemerintah daerah Jawa Barat, Pak Tutus bersama Pak Gubernur, itu misalnya ASN diwajibkan membeli produk-produk UMKM. Karena pasarnya susah, maka dicarikan pasarnya, kan gitu. Maka supaya ada pasarnya. Kemudian tadi dari sisi pembiayaannya kita kasih restrukturisasi, kan seperti itu. Dan yang tadi sebenarnya dalam video ada, itu masalah bagaimana akses pemasaran juga dibantu secara digital. Karena data kami mengatakan dana pihak ketiga perbankan semakin meningkat, sementara kreditnya menurun. Banyak orang seperti Pak Budi barangkali sama Pak Tutus, uang oke banyak gitu, ditaruh di bank gitu. Suruh belanja Pak Tutus gitu. Gitu. Suruh belanja. Makanya dengan digital, itu ngebantu Kang Yudi ya? Kang Yudi jualnya di online. Saya dari rumah lihat-lihat, wah ada sepatu bagus gitu kan, saya beli order, dianturkan ke rumah, kan gitu. Bayarnya cukup dengan Bank Indonesia pun membayar, tidak usah pakai uang kita buat. Kita punya Quick Response Indonesia Standard atau KRIS itu tadi. Jadi kita juga membantu baik konsumen maupun UMKM. Uang itu jangan sering dipegang karena itu bisa jadi penularan pandemi juga seperti itu. Kira-kira begitu. Kang Yudi eta kakuping kan sakitu jelasna ti Pak Kadis, ti Pak Deputi naon namina teh betapa pemerintah juga ternyata sing horeng dina konteks jasa keuangan Pak ya. Keuangan. Itu banyak memberikan fasilitas. Da urang paling resep kuping fasilitas komo tos fasilitas keringanan kitunya Kang ya. Nah, tos fasilitas keringanan nu karaos ku Kang Yudi kumaha kinten-kinten. Numutkeun abdi mah kedah karaos kan. Apa nih? Tinu sektor penjualan emang aya. Kayaknya saya alhamdulillah. Kalau pertama ya 70% lah omsetnya lah. Terus berjalan ya alhamdulillah udah mulai stabil. Karena ekonomi tadi kata Bapak kan udah mulai merangkak ya, kayak gitu. Udah alhamdulillah udah mulai stabil. Cuman belumnya mungkin dari segi pemasaran belum terlalu luas, Pak. Itu doang. Baru kan mestinya ada 3 sektor, Pak. Yang pertama dari
sosial media, terus marketplace, sama advertising. Saya baru merambah 1, 2 lagi yang belum. Kang Yudi 2 deui teh acan. Acan. Numutkeun Kang Tutus mah pangersa eta. Janten di suasana musibah pasti ada berkah. Antos. Ya, kebiasaan adaptasi kebiasaan baru Iya, ayeuna beres. teh. Jadi kebiasaanna nyoo HP teh kanggo Facebookan, kanggo naon, kan ayeuna mah dipaksa gitu Dipaksa. kan. Bukan lagi pilihan tapi kewajiban. Termasuk oge kanggo icalan, kanggo bisnis, memanfaatkan teknologi informasi. Beres. Janten ayeuna mah si pelaku teh kedah apal memanfaatkan teknologi karena pasar-pasarnya terus terbuka. Dan di awal-awal mah kapungkur menuju PSBB, wah eta mah terpuruk pisan. Beres. Tapi pemerintah kan hoyong oge ekonomi pulih, Covid tertangani. Iya. Dua pilihan yang cukup abot saresna mah kanggo pemerintah teh memutuskan itu teh gitu kan. Satu sisi Covid kedah terputus mata rantainya. Satu sisi pemulihan ekonomi itu harus bangkit gitu. Beres. Nah, upaya-upaya ieu anu dilakukan tadi tos disadugikeun ku Pak Bambang, ada relaksasi, ada restrukturisasi pembiayaan mah. Di pemasaran tadina memang ngempal kita teh lamun aya pelatihan bimbingan teknis pemasaran dan lain-lain, ayeuna mah memanfaatkan Zoom. Zoom ya. Seperti selama lebih terbuka. Mungkin ayeuna mah kebiasaan we kantun siap henteu entong nugika ngiringan Zoom tapi nundutan. Nah, jadi kedah inovasi dan kolaborasi sesuai dengan anu misi Jawa Barat teh. Ana Jabar juara lah hebat mulai inovasi dan kolaborasi. Jadi semua peran Kang. Pak Budi eta nu kedah dilakonan ku urang sadaya. Nah, mudah-mudahan Kang Yudi sareng sadayanya pelaku UMKM di Jawa Barat naon namina teh uninga tadi anu didugikeun ku Pak Kadis UMKM Jabar anu paling penting di akhir kumaha urang ngabiasakeun sareng kondisi anu sateu acana teu biasa gitu. Tadi teh pami aya pembinaan ngalangkungan teknologi Zoom tong kamerana tong dipareuman terus urangna Kemana wae. Sanes kanten itu kayak memang hal alit tapi memang bakal pengaruh kan karena pembinaan terus karena prak-prakana. Sarang kan eta ge ngabuka pasar, Pak. Tangtos. Upami urang ngiringan nu kitu teh ternyata produk urang dikenal. Beres. Upami ngiringan 1 Zoom atau 200 akun gitu kan. Pasti eta teh tesenten konsumen lah. Tangtos. Ya, terus di sadayana oge nah nu kitu teh adalah potensi-potensi untuk bagaimana produk kita bisa masuk gitu kan. Nah, eta teh satu peluang karena kedah gaul namanya. Kedah gaul gitu kan. Pak Gubernur. Mohon. Pak Gubernur Jabar teh kan gaul ya. Gaul jantan produk-produk orangnya kedah dikenal, kedah dibutuhkan. Dan minimal kamari kan upaya-upaya kita teh contohnya anu tidak terlalu terdampak macam ASN. Pak Gubernur teh membuat gebrakan. Kumaha bentukna bela negara kanggo balanja. Siap. Kang Tutus punten, orang sementawis di dieu heula ya para pamirsa semakin mungkin naon namina teh menarik mungkin kataji urang ngawangkong dina bubukan ieu wae katawis tos bermunculan permasalahan. Mangga Kang Cace tos siap? Siap. Urang break heula. Pamirsa ulah lali dina acara brukbrak sepertos biasana aya oge atanapi dibuka partisipasi ti para pamirsa sadaya kalau beti rerencangan wargi-wargi para nayaga bilih aya nu bade ditaroskeun utami kangge para pamirsa mangga tiasa dikontak wae di nomor telepon 540 genep-genep 77 sakali deui 540 genep-genep 77
Mangga para pamirsa bilih bade naroskeun ka Pak Tutus, ka Pak Yudi, ka Pak Bambang, sanes kanten patarosan anu tumali sareng judul wangkongan dinten ieu atanapi brukbrak dinten ieu. Tah, muli deui ka Pak Bambang, ieu nu biasana nu dianti-anti pisan ku pelaku UMKM bade di Jawa Barat, di Indonesia oge panginten. Ngeunaan ieu Pak patarosana kumaha tah pangsa kredit UMKM dina konteks naon kondisi pandemi danget ayeuna tarapi dinten ieu. Gimana Pak Bambang? Mohon. UMKM secara nasional kan sudah di atas 20, sekitar 22. Oh. Kalau di Jawa Barat sebelum pandemi itu sekitar 22, termasuk yang tertinggi. Begitu pandemi sedikit menurun, data kami melihat sekitar 19%. Memang ada penurunan pangsa untuk kredit UMKM terhadap total kredit di Jawa Barat. Begitu, Kang Budi. Nah, kalau bicara non-performing loan, ada ini pemirsa. Kita mangga. tampilannya Pak Bambang, telepon ti pamirsa. Halo. Halo, selamat sore Pak. Selamat sore Bu. Silakan Bu. Mau bertanya Pak sama ini Bapak yang dari BI. Ya, Pak Bambang Bu. Oh, Pak Bambang ya. Ya. Silakan Bu. Iya. Ini Pak, apa aja program BI untuk membantu para UMKM di Kota Bandung yang sudah banyak terpuruk akibat pandemi? Kemudian, Ibu Vina. berapa dana yang sudah disiapkan BI untuk program membantu UMKM ini, Pak? Terima kasih, selamat sore. Selamat sore Ibu Vina dari Kota Bandung ya. Nampaknya Pak Bambang jelas sekali. Enggak. Kalau pami patarosan ti ibu-ibu jelas pasti. Bentes, eces, tembres. Silakan Pak Bambang di Waler. Enggak, hatur nuhun Ibu Vina pertanyaannya. Jadi pertanyaannya program BI membantu UMKM itu apa aja? Kalau Bank Indonesia ya sejak sebelum pandemi juga sudah punya program untuk membantu UMKM. Kenapa kami membantu UMKM? Karena memang tugas utama Bank Indonesia stabilitas moneter, sistem nilai rupiah yang tercermin dari inflasi dan nilai tukar. Namun kita perlu dipastikan UMKM-nya juga bisa berjalan untuk mendukung UMKM yang berdaya saing serta mendorong pertumbuhan ekonomi yang inklusif, yang sustain. Nah, program-program yang kami punya, kami bersama dengan pemerintah, Kemenkop UMKM maupun beberapa kementerian termasuk tentunya Pemda diterjemahkan di daerah. Jadi di pusat kami punya semacam kayak framework kerangka kerja gitu. Kemudian kita punya roadmap-nya. Ada 3 besaran. Yang pertama bagaimana kita membuat korporatisasi. Jadi menjadikan UMKM saling link di antara mereka. Kemudian juga hubungan dengan perusahaan-perusahaan besar. Jadi dari hulu ke hilirnya kita pastikan. Di antaranya kita melakukan bantuan-bantuan teknis pendampingan-pendampingan. Tidak menutup kemungkinan kami memberikan seperti bantuan sarana prasarana tentunya dengan sesuai anggaran yang tersedia, sesuai dengan yang diberikan oleh pemerintah kepada melalui DPR tentunya. Nah, di sini setelah korporatasi kami memastikan kapasitas daripada UMKM itu ada dan juga pembiayaannya itu bisa diakses. Kita punya beberapa kategori sekarang. Ada subsisten UMKM yang benar-benar baru muncul. Kemudian UMKM yang potensial, dia sudah mulai hidup. Kalau ini yang benar-benar baru. Kemudian unggulan. Yang terakhir, tidak terakhir, masih ada 2. Dulu kita hanya sampai di sini, sekarang kita ada UMKM digital sama UMKM go ekspor. Nah, jadi kita dari hulu ke hilir. Sampai di sini tahapnya kita ada programnya. Sampai kemudian digital sekarang karena tadi yang Kang Budi sampaikan, pandemi teh blessing of disguise juga. Kita yang tadinya agak ragu-ragu sama teknologi, mau nggak mau kayak dicemplungin kan gitu kan. Semua jadi digital, termasuk UMKM. Kita sediakan pelatihan UMKM untuk masalah digital. Survei kami juga mengatakan sekitar 80% mereka butuh pendampingan, pelatihan mengenai
bagaimana onboarding, bagaimana bisa connect kepada platform, bagaimana di proses produksinya juga ada digitalisasi. Ini yang sedang kita lakukan. Kita jadi mendigitalisasi secara ekosistemnya, ekonominya, UMKM, masyarakatnya, termasuk pemerintahnya. Kira itu ya. Kemudian pertanyaan berikutnya terkait dana. Sebenarnya bicara dana, dari kantor pusat juga sudah ada burden sharing antara pemerintah dengan Bank Indonesia yang disalurkan melalui dana pemulihan ekonomi nasional. Di Jawa Barat data kami mengatakan sekitar 16,5 triliun, Pak. Bagaimana pencapaiannya, ada datanya, tapi saat ini saya nggak bawa, tapi bisa nanti diinikan. Mungkin itu Pak Budi, Bu Vina, terima kasih. Bang, terima kasih. Bu Vina juga dari Kota Bandung, terima kasih. Ya, Kang Cace, sapara kanca. Manawi bilih pada itu maros. Tadi cina Ibu Sinden nyanggem hoyong jantan pengusaha Pak, cina gitu. Naon memang nggak taroskeun. Mohon. Taroskeun sawidangan UMKM ulah naroskeun sepak bola, mangga. Iya Pak. Sim kuring teh mantan karyawan. Oh, mohon. Mantan teh ku ayeuna pandemi janten aya di PHK lah gitu kan. Mohon. Usaha teh dapur kedah teras ngebul. Tah emutan teh kedah usaha ieu mah gitu kan. Kedah usaha. Tah jantan kan basic usaha kan teu terang. Naon usaha kedah naon gitu kan, teras pemasaran kumaha biayana ti mana tah kanggo pengusaha baru eta apakah ada pembinaan di pemerintah atau napi ti bank kanggo biayaan aya tuh nu fokus ka pengusaha baru eta gitu. Nah. Akang teh sareng saha? Swasta. Yudi sami. Mangga. Kieu tuh kumargi nu narosna warga Jawa Barat, Kang Tutus. Mohon. Janten kedah tadi ge warga Jawa Barat. Tapi ieu mah khusus nayaga mah kedah ditaros ku Pak Kadis, diwaler ku Pak Kadis. Margi sami aya beureuman dina acuk. Mangga aturan Pak Kadis. Janten aya program salami ieu oge anu penumbuhan wirausaha baru. Dan memang henteu samarangan janten pengusaha teh. Aya anu memang bakat kubutuh. Aya memang bakat janten pengusaha gitu tah. Tah untuk anu aya bakat pengusaha teh memang di Provinsi Jawa Barat khususnya di Dinas Koperasi Provinsi aya oge di kabupaten kota sok ngalaksanakeun pelatihan kanggo wirausaha pemula. Dilatih tah tilu dinten. Janten kumaha carana ngawitan usaha. Kumaha kengeng modalna. Terus kumaha pemasaranana. Janten eta dilatih. Nu saeuna mah memang ngagabung ka komunitas. Jadi pemerintah provinsi mah sok ngulem ka komunitas. Asosiasi janten sakantenan ngalatihna teh 30 jalmi, 50 jalmi. Eta program di provinsi aya rutin. Program di kabupaten ge aya. Janten kewenanganna nu mikro mah sarasana mah kabupaten terus bagi-bagi eta teh. Janten ayeuna mah nu kecil lebetna ka provinsi, anu mikro teh ari kapungkur mah mung maksimal modalna 50 juta maksimal. Ayeuna mah mikro oge terus modalna teh maksimal 1 miliar ayeuna mah. Janten nu mikro eta teh. Terus anu omsetna teh 2 miliar kapungkurna mung 300 juta nya omset ayeuna mah terus dirobih. Tapi teu janten iyalah teu janten halangan upami hoyong mah tapi oge kedah ninggal entong ngadamel produksi tapi teu laku janten ninggal anu laku ayeuna icalan cilok da ayeuna mah kedah rada canggih cilok oge meureun kedah rasa keju gitu anu kitu-kitu teh diajarkeun mohon aya inovasina da meureunan sakola libur ayeuna mah nya bade icalan kumaha tah eta teknologi nu dimanfaatkeun sareng komunikasi sareng ngobrol teh wantun gitu. Nuhun, ngobrol teh jiga acara urang ye. Tah siga nu kieu brak teh janten aya mawi bilih ka payun boh BI boh Dinas UKM Jabar bilih bade ngobrolkeun deui mangga dibruk-brak we deui. Mangga siap. Moal teu ditampi ku Pak Kepala Stasiun gitu. Tapi nyarios-nyarios tadi anu didugikeun ku wargi urang ngeunaan kumaha janten pengusaha teh kinten-kinten Kang Yudi tiasa pengalaman sukses story Kang Yudi pengalaman ama enggak kumaha Kang Yud? Pengalaman berjalan juga
kadang-kadang mas sebenarnya kami istilah orang Sunda mah ngindung ke waktu mipapat ka zaman. Terus Dulu offline, sekarang online. nah lalu Upami ku abi ditinggal gitu nya anu atas-atas anu senior lah gitu. Terus. Upami usiana lanjut, upami icalana offline kebanyakan turun. Ya upami ya abi ka kamari nyobian teh ya masuk kan ranah online. Oh. Alhamdulillah. nah Kang saur Kang Yudi pengusaha kebanggaan Jawa Barat ti Garut ya sing horeng nalika online ke alhamdulillah saurna pami alhamdulillah berarti majeng tinggal we di payun mobilna naon Kang Yudi gitu kan oh hebat Tapi tinggal heula, nyaten pada online teh cobian heula. Cobian heula. Agang gaduh barang naon, cobian ical di Facebook, cobian ical di Instagram, cobian Di pajeng Twitter. teu di Twitter. Cobian heula di media sosial. nah Tah lamun tos aya berarti pasar teh hoyongna ieu gitu. Nah, eta. Dicobi mungkin tah ngical anu kieu teh nah. Naon eta teh? ikat Ikat. Oh, eta teh jarang peryogi aya mah orang Jawa Barat pasti peryogi. Kumargi dinten Kemis kedah ngangge nu kararitu. Eta teh pasar potensial. Laras. Kumar saya pisan ieu. Laras dijaleuh we ieu teh. Digawe ku ASN Sok Kang ngadamel iket dijamin Pak Kadis mingon payun ngabolong. Ngagaleuh Kang. tah. Pak Bambang kanggo di BI. Mun. Kangge naon Kang rebo nyunda nya? Ayeuna mah Kemis ayeuna mah. Kemis nyunda. Kemis nyunda di gedung sate ngarangge ieu di BI oge sami. Ah, pasarna kan tos aya eta teh. Aya pasarna. Anu ngagaleuhna kantun Peluang. Ulah hilap sepatuna ti Kang Yudi. Di Garut teh. Bangga buatan Indonesia. Kena bangga. Gitu. Tadi sepertos anu ku Pak Bambang paling telepat didugikeun ti BI ti pemerintah pusat ayeuna nuju ngagemakeun bangga buatan Indonesia gitu. Mangga pilih pada aya deui. Mangga. Oh, urang tampi ti luar heula. Halo. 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 Mangga, Ayah, Bu Ati. Halo. Halo, mangga Bu. Ya. Silakan. Ya. Halo, Bu Ati. Mun mangga teras Ya. Bu. Mangga teras sok. Ah. Bu, pakai speaker Ya. HP-nya Bu. Ya. Speakernya diaktifkan. Silakan Bu. Halo. Ya, silakan. Ya. silakan, Bu. Sampurasun. Rampes. Nun. Halo, Sampurasun. Rampes. Ya. Bade tumaros ka Kang Yudi. Halo. Mangga sok ka kuping Bu Ati. Ya. Abdi bade tumaros ka Pak Yudi, Kang Yudi Garut. Mohon. Halo. Mohon Bu sok teras. Mangga. Pada naros naon ka Pak Yudi. Abdi bade tumaros Pak ka Kang Yudi ti Garut. Mohon. Naon pertarosanana Bu? Pertarosana naon Bu? Kieu. Apakah ada peran pemerintah dalam hal ya? Halo Bu. Ya, apakah ada peran pemerintah atas keberhasilan Kang Yudi selaku pelaku UKM Itu aya gitu. produksi sepatu? Yang Ya. pertama itu. Ya. Nah, yang kedua mungkin untuk Bapak Kepala Dinas UMKM, Mohon. apakah Provinsi Jawa Barat sudah mempunyai suatu platform yang bisa membantu para pelaku UKM itu dalam hal transaksi informasi. Artinya bukan hanya sekedar untuk dapat memasarkan produk, tapi mereka juga butuh untuk dapat mencari jejaring mungkin ya. Jadi apakah sudah dipersiapkan platformnya oleh pemerintah provinsi atau memang tidak secara khusus mempunyai kebijakan terkait hal mitigasi di masa pandemi ini? Itu Ibu Wati Iya. cekap. Cek apa? Mangga Bu Wati ti Arca Manik Kota Bandung hatur nuhun.
Bapak-bapak sadayana panginten eta tadi aya dua patarosan tipuwati kanggo Kang Yudi sareng Kang Tutus. Siap. Manawi urang di Waler saatos commercial break eta napi iklan heulaanan. Mangga. Sumangga Kang Se. Bruk-bruk dina dialog. Bruk-bruk dina dialog. Hatur nuhun ka pamirsa tadi anu parantos nelpon Ibu Wati nya ti Arca Manik. Urang di Lajeng ti Bu Wati teh aya patarosan kangge Pak Tutus sareng Pak Yudi. Mangga Pak Yudi mangga. Upami masalah bantuan langsung, secara langsung tidak Pak. Cuman ada kelonggaran-kelonggaran kayak tadi Bapak bilang gitu kan, ASN diwajibkan membeli produk lokal kayak gitu. Kalau secara langsung enggak gitu. Terus ada pelatihan-pelatihan yang dari pemerintah sediain kayak gitu Pak. Ada di sananya aja. Kalau masalah dari segi fisik, segi materi nggak ada kayak gitu. Cuman pengembangan itu doang, pemasaran. Ya. Bantuan teknis. Pak. Iya, Teknis ya. teknisnya aja. Hanya Kang Yudi seperti tadi waktu kita istirahat, Pak Bambang juga memberikan informasi kan ke Kang Yudi supados seueur-seueur ngiring kegiatan nu diayakeun ku BI sareng Dinas tempat. UMKM diantawisna pameran eta sae pisan kangge Kang Yudi kangge sadaya pengusaha UMKM di Jawa Barat. Salajengna Kang Tutus tadi teh aya patarosan ti Ibu Wati kangge pangersa. Mohon Sumangat. hatur nuhun Ibu Wati pertarosana apakah cenah pemerintah tos gaduh marketplace gitu tersendiri kanggo ngadukung pemasaran produk UMKM. Terus. Kahiji tos aya regulasina sarasna mah ku PP 7 2001 bahwa 40% belanja pemerintah untuk belanja UMKM. Ta eta teh ditindaklanjuti ku pemerintah Jabar mah sebelum PP keluar oge terus aya namana teh MBIS Market janten kedah lebet kadinya. Tiasa engke dibalanjaan ku OPD ku dinas-dinas. Selain ti eta oge aya oge kamari terus diluncurkeun anu namina borongdong.id. Kerjasama sareng pihak katilu janten eta teh pasarna teh nu tadi didugikeun ku Pak Bambang oge. Pasarna untuk sementawismah 70% ASN Provinsi Jawa Barat sareng kabupaten kota. Kan ASN Jawa Barat teh aya 32.000 na. Ya, terus ayeuna ASN kabupaten terus aya 300 na. Upami eta lebet ningali borongdong.id borongdong namina teh sanes borodong sanes borongdong Kang Cace kade borongdong borongdong dan ada juga arahan ti Pak Gubernur. Salah satu bentuk ari kapungkur mah bela negara teh ku peperangan panginten. Tah ayeuna mah bela negara teh ku balanja produk-produk UMKM. Ibu-ibu seneng ya. Jantan lebet ka borongdong.id mangga daftar tiasa dibuka. Lebetkeun tapi matakna kedah diajar heula teh ku dinas provinsi ku dinas kabupaten ku BI diajarkeun teh kumaha motona da kedah eye catching atuh tapi teu kaya ngabohong oge kan. Kedah sae, kedah juga menarik dan oge kapasitas dan kualitas da aya atuh UKM anu tos lebat marketplace ageng. Cenah hoream ka marketplace teh. Kunaon kitu? Ripuh cenah sanes. Ternyata seueur teuing pesenan. Tuh. Teu sanggem memenuhi. Aya anu kitu padahal rezeki. Tah kadahna siap sagalana. Kualitasna
kapasitasna Laras. suatu saat memang aya nu peryogi meser seueur urang ketos kedah sia. Tangtos. Tak ieu nu peryogi dipelatih ku pemerintah teh. Mohon. Tah, Pak Bambang, Mohon. nyambung pisan tadi waleran Pak Yudi ti pamiarsa, oge Pak Tutus ti pamiarsa. Kinten-kinten ayeuna ikhtiar Pemda lewat Pemprov Jabar ngalampungan kebijakan Pak Gubernur. Ya. Oge ngadama marketplace nu namina misalnya tadi borongdong. Borongdong. Mohon. Nah, ini tipali Bank Indonesia perwakilan Jabar kumaha ngadorong digitalisasi kangge pelaku UMKM ge. Mangga Pak. Mangga jadi tadi bentuk pelatihan bantuan teknis pendampingan kita undang, kita punya beberapa mitra yang sudah masuk dalam blibli.com, kemudian beberapa platform-platform yang memang sudah ada, kita minta mereka memberikan pelatihan, biaya pelatihan sepenuhnya ditanggung Bank Indonesia. Siapa yang berhak melatih, silakan mendaftar. Ya. Kemudian dikurasi yang tadi kalau Pak Tutus bilang, harus berkualitas, harus mampu memenuhi, jangan cuma pasang foto, ternyata nggak ada barang kan, nggak mau juga itu si itunya, palsu kan, penipuan, nggak mau gitu. Nah itu, jadi istilahnya itu dikurasi ya Pak. Kurasi. Ya, dikurasi, dipilih-pilih, tiap tahun kita ada lakukan itu. Terus kita juga punya program wirausaha Bank Indonesia, yang sudah bagus, kita bawa ke ekspor juga. Kita pertemukan sama calon importir, barang apa aja yang bisa masuk ke sana gitu. Mereka akan lihat gitu. Nah ini yang seperti ini kita terus lakukan. Itu tadi terkait dengan tadi ada Go Digital dan Go Ekspornya. Ya. Nah, kalau Go Digital, tadi banyak kita lakukan pendampingan pelatihan kepada platform, sampai mereka benar-benar masuk platform dan kita kasih juga sertifikasinya gitu untuk itu. Ngaten. Leres pisan, panginten punten tisim kuring ya Pak, gaduh balad di leresan Ciwidey, petani sareng pengusaha roasting kopi Pak. Diki adanget ayeuna teh alhamdulillah anjeunna tos ekspor ka Belanda sareng Jerman, sareng Jepang. Malih ti tilu negara eta sarumping ka Ciwidey hoyong ningal kebonna si pelaku usaha kopi di Kabupaten Bandung eta. Manawi eta salah sawios pengusaha nu ngamangfaatkeun anu ku bapak-bapak tadi disebat. Insya Allah Kang Yudi ge tangtos lengkah-lengkahna kinten-kinten sapertos kitu. Nah panginten patarosan salajengna Kang Tutus, terapi Pak Tutus ngeunaan naon namina teh penanganan sanesna Pak. Lianti tadi ikhtiar parantos seueur dilakukan ku Pemprov Jabar ngalangkungan kebijakan Pak Gubernur. Anu sanesna manawi aya anu tiasa didugikeun deui ka pamiarsa bruk-brak dinten ieu perkawis penanganan masalah di era pandemi kangge para pengusaha UMKM. Mangga Pak. Leres janten upaya-upaya lewat program anu rutin terus anu oge masa pandemi non teh istilah nama dinas koperasi ge tahun kamari mah membeli produk-produk UMKM. Contohna kanggo anu fashion atau anu ngangge masker. Terus. Mohon janten dinas koperasi di non teh aya kewenangan, diberikan kewenangan oleh pemerintah provinsi untuk membeli produk-produk UMKM. Jadi langsung dibeli satu UKM yang ada masker disuruh buat ngadamal masker sebanyak 10.000 masker kita kasih. Jadi alhamdulillah sekitar 1.860 UMKM ikut serta membuat produk. Jadi hidup deui si produk eta teh dipeser ku provinsi dibagikan ke masyarakat. Nah, tapi aturannya memang awalnya kedah NIB-na kedah aya kedah gaduh nomor rekening, kedah juga aya NPWP-na segala macam. Nah, janten selain tadi usaha teh legalitasnya kedah disiapkeun oge gitu. Kumargi eta periogi pisan upami bekerja sama sareng pemerintah. Selain eta oge pendampingan terus dilakukan dan juga sareng Pak BI kamari bulan April teh kan. Bulan April teh Jabar ditunjuk ku Menteri Koperasi sebagai Mupet Manajemen ngayakeun gebyar gerakan bangga buatan Indonesia, gerakan bangga berwisata di Indonesia saja.
Jabar sasasih April pokoknya mah kumaha carana eta teh gebiar semua kedah ngagaleuh produk-produk UMKM. Tah eta teh dikempelkeun kan eta potensi untuk mempromosikan selama ieu teh kan jarang aya pameran teh hese kan ku pandemi mah. Ya mohon. Tapi ayeuna mah dilakukeun ku virtual. Hybrid namina teh. Hybrid. Aya anu onsite, online. Nah, eta. Ras oge keuntunganana ari anu virtual teh pameran tiasa berjalan teras. Beres. Contoh di program nu abdi di Dinas Koperasi aya namina One Pesantren One Product. Tah eta teh alhamdulillah melalui tahapan-tahapan audisi upami pesantren tos kengeng lebet ka Dinas Koperasi, lebet jeung binaan kuku eta teh dilatih, dididik, dimagangkeun, dipasihan modal usaha tah. Antara 30 dugi ka 35 juta. Di audisi deui diseleksi tahap 2, kengeng deui dipasihan modal usaha antara atawis 100 dugi ka 200 juta. Kengeng deui juara provinsi dipasihan 400 juta. Luar biasa eta teh ya salah satu program ti Pak Gubernur menuju zaman kampanye 2000 itu. Jadi ingin pesantren mandiri secara ekonomi. Karena potensinya Kang, pesantren teh luas. Tanahna, santrina seueur, lembaga pendidikan, dan nurut ka kiai gitu, cek kiaina AA gitu. Tan seueur pesantren tos 30 pesantren awalna mah, ayeuna mah tos 1574 pesantren gaduh produk. Janten engke mah selain sebagai lembaga dakwah, lembaga pendidikan, juga sebagai lembaga ekonomi, dan kalau memang usahana muncul di desa, rezeki kota, bisnis mendunia, mati masuk surga. Amin. Amin. Nah, jantan insya Allah kalau ekonominya kan Jawa Barat itu seueurna di pedesaan. Kalau seperti ieu, seueur seperti Pak Kang Yudi ieu, insya Allah ekonomi akan mapan. Jadi moal alim lah urbanisasi lah di desa ge tos aya tuh kan. Kang Yudi tadi kakuping kan sasauran Pak Kiai Haji Tutus. Rezeki kota teh sok sanaos di desa gitu kan. Di akhir lebet surga, gitulah nu katangkeun Pak Abdi. Eta luar biasa filosofis nu luar biasa. Kang Yudi kumaha nu karaos? Upami nu karaos kabi emang ya tenaga kerja seueur. Tenaga kerja sampai 70 orang lah. 70 orang. Ekonomis jalan. Penghasilan anu menengah ke bawah gitu anu sehari 100.000, 70.000, seminggu bisa nyampe 4 juta seminggu. Eleh orang kota gitu. Kawon, Kang Yudi abdi teh naon padamel di bumi abdi mung 2, hiji supir, hiji pembantu. Bapak mah seueur 70. Mangga ditraktir. Eta contoh. Mangga. Kebanyakan bergeraklah di marketing dan penjualan. Seperti tadi gitu kan ya, hoyong bisnis tapi bisnis naon gitu kan seperti itu. Dagang tapi kedah-kedah ya oke ninggal lingkungan seperti itulah. Misal seperti kieu. Oh di lingkungan urang teh aya tatangga konveksi baju misal. Coba ikut andil masuk gitu Pak. Apa produknya mana ku saya urang pasarkeun. Seperti kitu sanes Kang gampilah teu kedah mikir oh modal kedah gaduh modal sekian. Yang penting aktif terus inovatif kayak gitu. Pinter apanya ngelihat peluang bisnis. Saya pernah nyoba gitu banyak seperti segala daerah habis seueur kai gitu kan oke aya limbahna gitu kan. Cobi sih si limbah ieu teh didamel panto alhamdulillah jalan. Terus di lingkungan abi teu aya nu bikin tralis. Abi cuman paham oh harga besi sekian upahnya sekian, orang lain ngejual sekian, kita nyoba ada untung lebih. Nah, kayak gitu. Sebenarnya lebih apa Kang namanya? Yudi ternyata nembe panangan nah Pak Tutus sareng Pak Bambang kikieuan tah Pak Yudi sasauran teh Pak. Tosna Kang Yudi teh mangrupikeun pemuda masih anom kan ya? Anom. Pemuda Kabupaten Garut nu mangrupi harapan warga Kabupaten Garut umumna Jawa Barat, umumna di Indonesia nu singhoreng luar biasa, sangat kreatif dan inovatif ya Pak Bambang. Local champion. Ya. Luar biasa Kang Yudi. Pak Bambang kinten-kinten sakantenan oge naon namina teh closing statement ti Bapak ngeunaan naon namina teh nasib UMKM di tengah pandemi ini. Silakan Pak. Ya. Ada 1 menit. Ya,
bagi pelaku UMKM, saya rasa seperti Kang Yudi ini harus dijadikan contoh. Sebenarnya ada beberapa kasus, saya juga punya families kalau boleh contoh, tapi persis dengan Kang Yudi. Ketika di keluarga tidak menggunakan online, kemudian ada yang berpikir online, persis seperti Kang Yudi, maka bisa mengambil hikmah dari suatu pandemi yang tadi dibilang. Dalam setiap musibah, la yukallifu nafsan illa usaha, kan gitu. Akan selalu ada hikmahnya. Nah, jadi ketika dalam suatu keadaan tidak boleh menyerah, tetap terus berusaha, dan tetap berusaha berpikir positif, menebar kebaikan seperti Kang Yudi ini, karena berpikir positif, melihat peluang masuk gitu. Jadi tetap semangat. Gitu. Terima kasih. Pak Bambang, hatur nuhun, closing statement-na. Hatur nuhun oge karena kasumpinganana di Brukbrak ieu, acara Brukbrak ieu. Pak Yudi hatur nuhun oge tebi-tebi ti Garut. Pak Kadis, Pak Tutus, Kepala Dinas UMKM Jawa Barat, hatur nuhun karena kasumpinganana. Para pamirsa sadayana, alhamdulillah tadi urang parantos ngabandungan wangkongan Pak Deputi BI Perwakilan Jawa Barat, Pak Kepala Dinas UMKM Provinsi Jawa Barat, oge Pak Yudi salah sawios pengusaha UMKM nu aya di Jawa Barat. Tina hasil wangkongan tadi kabandungan ku urang sadayana, yen urang tetap kedah optimis, yen urang tetap kedah ningal kapayun, komodi di era 4.0 ieu tantangan mungkin abot, tapi urang ulah pesimis untuk menuju Indonesia emas. Rampes hatur nuhun urang tepang deui minggon payun dina waktos anu sami di acara Brukbrak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillah Kang Yudi, gitu geningnya. Aya pencerahan. Aya pencerahannya. Tiasa ya nama orang bisnisnya. Bisnis abdi oge ah. Kang Yudi pada bisnis naon? Aduh, eta we lele deui. Lele deui wae nya. Paca cek keripik cau deui rupina mah. Pak Aep bandrek. Istilah bahasa Sunda ngandung arti terbuka, puguh tujuanana, kaharti masalahna, tetep aya aturan, mibutuh kejujuran, teu bisa sembarangan, gumantung kebutuhan. Brukbrak dina dialog.